Lain bah eta tanah nu di pasantren ini kosongnya urang pelakan yuk. Pelakan naonnya? Nah, setiap pelakan wi tangkal, alus pelakan wi tangkal mah. Pelakan wi tangkal lah ngan pelakan wi tangkana kudu make jarak. Ke jarak tah. Naon sababna supaya alus pelakan wi tangkal make jarak mah. Kira aku melakui kudu make jarak asa teh nyambung jore beureunan. Justru alus teh make ieu mah. Make wi tangkal make jarak. Alus. Jadi akan nanti beutin teh gede make jarak mah. Alus kana wina. Mun teh make jarak mah itu jores teh. Aneh ieu mah tangkal wi mah kudu make jarak. Jadi alus kana wina, kana non kana beutina gitu. Gara ku enter di belakangna. Jore cek batur ge nyari hui jarak-jarak. Jore Alus we make jarak mah. Alus ke beutina alus. Mantap tangkal wi mah kudu make jarak. Soalna beutina jadi alus lain jore. Sok gerak ku ente ke pelakan. Isukan mah pelakan gerak. Alus bukan make jarak mah. Coba aneh ku ente tangkal wi make jarak alus supaya beutina gede. Alus jore alus. Heula dilaksanakeun atuh lah. Adat-adatan we ieu kolot ke urang pelakan atuh hui make jarak. Nyumponan ieu nyumponan kolot lakui kita melakui dilaksanakeun make jarak. Guru tu wae pan jelemana. Ana jelema teh cenah arek melakui teh ye. Eta geuning jelema teh kunaon? Aku pan dititah ieu, titah melakui ieu. Geus melakui teh. Tempo ka dieu. Coba orang tempo. Padega wae ieu. Mana nempo coba melakui teh. Nempo ieu. Bisi salah ke geura melakui teh. Mana? Yang aja di cumponan tah, melakui ke jarak. Ini tuh, tah. Bah. Tah, hui make jarak tuh, kayak itu tuh tempo. Tuh. Mbok. Dulu si eta malain make tangkal jarak lain maksud abah marek naon make kudu melakukan make kudu tangkal jarak lain make tangkal jarak lain make jarak antara jarak teh antara ieu jeung ieu tak bener lain make jarak nu kieu lain jarak nu ge mangga itu pelan dikikir-kikir da loba manfaatna jarak oge teu ojrog ieu mah melakukan make tangkal jarak make jarak teh maksudna ieu ka dieu tah jarak tah jangka misalnya sabar meter gitu Sok tara balik ieu kolot teh pan ngomongna cenah jarak ngomongna tuh ukuran gitu tak ukuran lain jarak ieu mah 'Teu ceureuh ieu gitu.